Barudak, kealaman pan ayeuna di kampung sorangan jadi tamu. Ayeuna pergi ka barat. Teangan kampung P2 WKSS pecahkeun sorangan. Teka-tekina. Muhun. Ning mana boga topi halus? Boga tuh keren bos. Jongoing dah. Kepantes yang mana mah? Tesugan, P2 WKSS teh. Oh, P2 WKSS. Ya, bener bos. Gas ya. Yuk gas. Aduh, ke kanan Kang. Oh ke kanan. Aduh. Duh, karena sirah nyeri bos. Cenanya ke kanan, ke kiri. Nges, ayo deh. Ayo. Allahu Akbar Allah. Ajan Kang, salat ya. Menang di talangan heula teh nya. Talangan lawe. As-shalatu ala waqiha. Salatlah tepat pada waktunya. Abdi tepayun ah. Ayo dah, ilu. Allahu Akbar. Palang. Di mana nya musola teh? Kitu taya. Kitu taya. Aya dina suara nama pelbah ditu tuh. Jadi ke mana ya? Itu sudah ya. Itu sorang di ditu. Ayo. Yuk. Ashhadu an la Jang, ke dia. Punten Kiai tadi ngiring netepan. Kami teh nuju milarian Padepokan nu aya di kampung P2 WKSS. Tos cekap. Kula tos terang. Kin enjing urang mulai belajar. Jadi ieu nya. Aya nama tos wengi. Gera istirahat di gubuk di ditu nya. Kin enjing urang teraskeun nya. Mun Kiai. Mun Paki, mun. Mangga. Ya. Thank you.
Iya kenapa kanggo kiai kumaha kiai na tos bobo. Ah tapi henteu da. Tinggal dicoba. Ah henteu jeul leleson. Ya, ya langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jalik, jalik. Iya kalapa kanggo kiai. Aduh, repot-repot. Atur nuhun pisan ieu. Eh, bedogna mana? Cokot-cokot. Orang sekolahnya. Cokot. Eh, tegedah, tegedah, tegedah. Terang pesek wae. Astagfir Allah. Hayang tuh hayang. Mangga. Tah. Mulai enjing mah belajarna diteraskeun sareng santri kolot. Jang. Ade jang. Mun Pak Kiai. Nah. Ieu santri kolot anu enjing bakal ngajarkeun neraskeun ti kaula. Ieu tos masantren di dieu tos 20 taun. Nya, kin sareng ieu tah enjing. Ajarkeun isukan ieu barudak. Muhun, muhun Pak Kiai, muhun, muhun. Lumbayan dia maksa empuk. Kumpul, kumpul, kumpul. Kadaryo, follow me, ayo, ayo. Follow me, so Indo, so Inggris, jelma teh dah jenglok japu oge. Yang dikepret, tak budak. Lo ada keting, atuh. Kenaon? Bau. Bang. Eh, yu ngomongin gua ya? Gua laporin Pak Kiai lo. Jangan, Kang. Aduh, dasar murid aja lo bagaya. Baris, baris, baris. Buru, burukan, burukan. Baris. Siap, gerak. Lenjang kanan, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Ah. Alhamdulillah. Yo, ngopi. Istirahat deui, oi. Ayo orang ngopi. Eh, lain istirahat ngopi. Istirahat baris. Emang aya? Aya. Baris ayo. Satpam BNR lain. Oke, oke, oke. Wolas, wolas, wolas. Ayo, ayeuna urang latihan dasar heula ya, latihan fisik ya. Oke, siap. Ngerujit arek latihan ye. Ayeuna urang latihan ekstrim. Oh, di mana-mana. Siapkan kuda-kuda. Tah bener enak mah latihan teh. Nanya ya. Asa tepuk gue ya latihan tenang tuh. Aduh, telepon asuk. Teruskan, teruskan, teruskan. Nuju naon. Mohon pakai, nuju latihan. Hop. Nitip baru dah kita latih nu bener. Mohon. Ya, assalamualaikum. Bangga bangga Pak Kiai, hatur nuhun. Waalaikumsalam. Aya Pak Kiai.
Tungguan lah, tungguan. Pak Kiai, antosan saha? Kosong kamar kosong, mandi. Mangga, mangga. Mohon, kosong. Bios di payun? Mangga, mangga, payun. Ari teh tadi urang nanggoan saha tuh nya? Anehnya. Aduh, ah, pusing ah. Oh, gimana mas mulus? Kumaha tuh? Kumaha nya? Nengang saja lah. Ya. Ke amatnya latihan teh ngerasa tuh punggung di awal ge urang geus resep ka jelema eta teh loba legeng komo nempo beungeut na mah jika panakal bedug heh ari mane ngarobokeun urang lain henteu kang henteu waduh ngaharun tuh we ayo latihan lebih hard deui ayo. Eh, agenda ayeuna latihan nu mana? Siap. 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 Latihan nu bener ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Pak Kiai. Pikeun belajar memanah? Kajen kula wae anu ngajarkeun. Mohon Pak Kiai. Ieu ngaranna busur. Busur, busur, busur. Jadi lamun mana kudu ningali sasarana. Ulah poho maca doa. Bismillah. Luar biasa. Sakti bener. Tah, kitu aya nama. Heh, gerah di alalajar. Jajang, ka dieu maneh? Mun Pak Kiai. Nangtung maneh di ditu. Tis, pasang ieu sasarana. Mangga Kiai. Panah Pak Kiai. Punten ya Maya. Alhamdulillah. Tah ayeuna mah di dieu tos beres belajarna geura dimangpaatkeun elmuna anjeun eta ngaranna ganti ulah jamrong ayeuna mah ngaranna ruli nu sae nya mohon Pak Kiai anjeun oge ulah ngaranna eman nya ayeuna mah Yahya supaya tapaul ka Nabi Yahya alaihissalam nya mohon ulah naringalkeun salat sing hormat kanu jadi indungnya ulah nyendoraka indung mah eta surga urang kaula teu bisa merekna naon mung saukur mere elmu saayana didoakeun sing jadi anu saloleh nya amin amin mohon hatur nuhun Pak Kiai nyuhunkeun pidoana ti Pak Kiai mohon mohon urang pamit hayu mohon kade di jalan nya mohon sing salalamat sing salalamat. Mohon Pak Kiai. Mohon. Action. Kanan bos. Kanan bos. Kok gede-gede. Eh,
lu kok lu akan nunjuk pulang nih polomi jelema teh dahar sok Indo sok Inggris aduh beda sekali. Pak langsung ya Pak, langsung ulah poho maca doa tinggali sasarana bismillah. Tadi mau macul nih. Tadi mau macul. Oh, mana salahkan tadi. Salah.